Lain, rud euy amang teh. Mang nagihkeun cuma ke Mang Brodin, kita mana teh bukan hutang 500 ribu ka Mang. Kita janji janji teh mangatakeun oh da arep-arep teh. Lamun meunang ku amang dibere mana 100 ribu. Bener, Mang. Eh, heeh bener ditunggu-tunggu teh geuning eueuh mah teh teh. Sugane ba aya di kebon karena kan ngarasa ba teu kituan gak sugane aya rezeki. Mun meunang dibere ku amang 100 ribu. Daek teu? Heuh atuh Mang daek. Oh. Komo we Oh, udah 100 ribu mah. Oh, setuju. Oh. Rud, pokoknya mah paksa nya. Kudu menang gitu nya. Oh, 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 oh. Nama butuh gitu nya. Oh, siap, siap. Siap. Oh. Lumayan ya. Kudu ada 100 ribu kieu mah. Ah, kudu meunang kok aing dipaksa we. Nita, iya gini euy, batere teh. Batere. Aya naon ieu teh? Lain, kieu bieu. Oh, oh. Cek pangkana.